bro ka dieu. Ya ye Kang urang ngopi deui. Har geuningan ngabring sae eta. Abdi Songom. Saha? Songom. Oh Songom. Eta belah tukang. Sebelah tukang ta? Ani Moes. Hah? Nah mau ya. Moes. Ibro sae teh. Eta si Ponges. Pang tukang nama wawuh tah si buncir eta mah. Ah, Akang jual apal wae ka abdi. Udah kaciri beteungna pan buncir beuci truk. Abdi teh hoyong terang wawangsalan, Kang. Oh, wangsalan. Gampang lah. Ngan eta rek naon eta HP dikeluarkeun. Urang video, Kang, ke urang uploadkeun kana YouTube. Ah, mung ah. Mung teu pede ah. Ke lamun geus dicukur heg. Rekam hungkul nama rekam. Oh, siap lah direkam hungkul. Rekam suara hungkul tong rekam gambar. Nya rekam suara. Sok anu kahiji contona jagong tuhur beunang ngunun bagea wilujeng sumping. Eta teh cangkang aya di nu kahiji, eusi aya di nu kadua teangan. Jadi balikan deui kitu. Wangsal teh wangsul balikan. Cangkangna jagong tuhur beunang ngunun tah jagong anu tuhur beunang ngunun bagea wilujeng sumping aya di dinya jawabanana. Nyaeta jawaban teh emping gitu. Oh gitu wangsalan teh. Oh gitu. Ieu mah nya Kang jo kitu ieu teh ngadongeng teh make bubuka heula atuh. Buka kumaha teh? Eta geuning jiga payayan make aya dulur di lemur baraya di kotek kata siga kitu. Oh siga kitu. Urang balikan ieu atuh beudinya. Sok geura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur nu aya di lembur baraya nu aya di kota tepang deui sareng simkuring si kabayan dina dongeng enteng pang beberah mana. Si Gamang Jaya nya. Dina ieu dongeng teh judulna nyaeta 33 contoh wawangsalan wilujeng ngadangukeun kitunya. Kitu Kang, alus Kang. Tapi nah eta 33 contona. Ieu mah supaya ieu supaya genah nginget angkana. Pan siga biri dan 33 mah. Oh. Teu kudu balikan di tinu kahijinya lah tanggal. Kang lah. Edit teh kumaneh gampang lah masalah ngedit mah. Sok anu kadua Kang. Anu kadua tutut gunung keong reuma sumangga geragek calik. Tah kira-kira cek si laing ieu. Tutut gunung. Tutut gunung anu bentukna siga tutut tapi ka gunung gitu keong reuma naon tah? Ari cek abdi mah eta teh. Naon sama musim balik ngomong teh. Ani jeung abdi mah enane tengek. Sing bugus teh pegek. Tengek gitu. Lain pegek sia teh. Ponges Kang. Oh, si Ponges. Si buncir RPW si buncir. Naon Kang? Eta RPW teguh nama siap sok lah. Oh, buncir siap. Sok lah Kang. Nu katilu ieu nya belut sisit sabadarat tah eta cangkangna. Kapirarai siang wengi. Sok belut makan eueuh sisitan ieu mah aya sisitan nyaba ka darat deui. Oh, naonnya we? Bro, non bro. Kumaneh jawab. Naon we teh eta nausina? Kapirarai siang wengi. Gampang. Naon gampang teh? Oh, naon orai bener. Bener euy. Pinter maneh euy. Teruskeun anu ka sabaraina ka opatnya. Teu beunang di supadulang, teu beunang di bebenjokeun. Apal dulang si laing? Apal Kang lah paragi ngakeulnya. Sa anu sok narapal dina dulang naon teh lain supa sabenerna. Enak mah wingi nyao enak mah. Nyok. Naon si teh hejo? Oh, kejo. Nah uing enak mah nyok nyok uing enak nyok. Kejo kada sing bentes nyok sama. Anu kalima teu beunang di hurang sawah, teu beunang di pika meumeut. Naon? Songom maneh nyawa songom. Pasti hurang. Hurang mah soalna si teh. Sok naon deui? Wing apa eta mah Kang? Sia teh si buncir. Wing apa? Lila. Simeut Kang, simeut. Wing udah kajawab gitu. Bohong si eta mah. Nu kagenep ayeuna nu kagenep.
Ngalalau ku carangka susuganan menang kancra. Apa wing apa? Wing ge apal atuh ah. Sok sanu heula. Eta nyuk. Naon? Nyuk. Susuk. Si Songo mah bisa teh beubahna geus disebutkeun tadi suku Siponges. Kang apli mah boga susuk deui apli mah sok lalau ke susuk. Heuh, atulah gae. Bro, urang deg-degen durasi ya. Kang sok. Anu ka-7 tempat urang diajar ilmu budak pinter kudu dibela. Budak buncir Kang jawabannya budak buncir. Manya teh tempat imalin jelema lain budak. Madrasah. Eueuh, budak pinter kudu dibela. Eta Kang dibela sakola. Oh bener, si bro bener euy. Nu ka-8 panumpangna diuk dihareup ulah lempang bari maca. Eta mah beca Kang. Nah mana apal ieu digancang. Apaan Bapak wing tukang beca Kang. Nu ka-8 dipakena dina sirah payayan mah resep ngopi. Cing naon cing. Gampang eta mah Kang. Naon? Apa ieu urang eukeur? Naon teh? Ngopi Kang. Sia, naon miheulaan? Da salah lain ngopi topi. 10 Areuy leuweung merang daun ulah sok japirus galih. Eta mah Kang pilus ke resep wing. Naon sok ngacabru si buncir teh? Nama wingi nyao mulus. Eta daun pulus Kang, pulus. Bener pulus. Nu ka-11 aya mesin bisa ngapung kapidara diri abdi. Bidara Kang, bidara. Ngacabru lah. Eta Kang kapal udara. Bener si Songom. Teruskeun. Anu ka-12 bale direka masjid nya pikir bati rumajug. Nama nyuk. Tajuk lin maksud. Bisaan euy. Bener nah jadi ngadadak kepala linter ieu teh. Moal beda di budak durasi gitu. Ka-13 bangkong lodor mentas jalan. Titis tulis bag jawab. Naon tah cing? Eta Kang kageleng. Naon sih kageleng? Bangkong lodor. Eta gini ngaya titis tulis berarti maot dah. Eta paeh bangkong. Lain bangkong lodor ieu mah. Ari teu maot mah berarti salamet Kang. Salah. Eta mayawak. Bayawak lain. Bener si Pongis bener. Terus anu ka-14 bango hejo herang jangjang saperake moal dijual cik non cing. Nah si buncir mah geuningan siga anu nunutan. Kang ieu mah keur mikir. Naon atuh naon cing sok? Talu Kang euy. Saperake moal dijual aya perak teh berarti merak. Si buncir mah sugan teh pacul di pipir ari pek teh ekek jeung lalai, sugan teh tungkul teh mikir ari pek teh kerek bari ngelai. Terus gana 15 batuk eungap hese damang karaosna saban wengi naon cing? Eta Kang asma Kang. Eta mah bahasa gaulna ceuk bahasa urangna naon? Daunnya poho deui. Tah siga maneh eta kitu tah penyakit kitu. Emang wangi. Mengi. Oh bener mengi. Nu ka-16 beas ditutuan deui iraha atuh patepung. Gampang Kang. Naon? Tipung. Gining surining mana pinter. Urang dulu kenjang durasi jang. Anu ka-17 beulit cingir simpai rema ulah lali kasib abdi hartina ali. Padahal bisa Kang wing ge. Da kumaha tuh metereh bisi lalila mikirna. Kang urang jeun 2 ieu nya. Urang jeun 2 bagian. Ieu bagian kahiji urang toskeun heula dugi ka dieu. Nya. Mun sakitu heula pamirsa sadaya urang cekapkeun heula sakitu bagian kahiji ken diteraskeun dina bagian kadua.